hanca kadaharan kabeh di papayan. Jurig Kunti nyokot coet sama sakitu lobana dilek-lek nepi ka dadas. Teu lila Jurig Kunti ku gerubugan. Amun ingat. Nah atuh Cicaci maruk dareun geunah Pong Kunti tara pernah badang dahar. Telila Jurig Kunti gugur bugan sungutna calawak matana nu geus bolotot teh mungkin buncelik beuki bolotot keur mah bolotot ari leungeuna ikiplik kawas manuk kiber gitu bakating ku lada beunanya kebayang euy nah itu Caci bayangkeun eta Jurig Kunti dibawa ke nu hajat ningali sama sacoet dihuapkeun depanuna teh geus bolotot beuki bolotot aduh salah baktos beuki doer bibirna tuh tah eta kalakuan Caci mah kala warginya lain gitu. Jurig Kunti burial buncelik sungutna karasa panas asa direrap. Jurig Kunti ngorejat nangtung siriwi kadieu bari kikiplik bari lulumpatan jero imah. Kebayang itu Jurig Kunti kada harus amal saja lada burung bong ngadi tuh pergi gitu aing mun urang aya di dinya astagfirullah komo kamari banyak pas Jurig Kunti megatana tu arum ruas panyetelin Ratu Jin astagfirullahaladzim Jurig Kunti istighfar baka tinggu ruas udah aduh Ratu Arum ngarasa kageteun ningali kalakuan Jurig Kunti nu sisiriwikan lumpatan kaditu kadieu di jero imah ngan barang red kana coet Ratu Arum ngagak-gak seuri geus boga sangkaan lamun Jurig Kunti cacih teh ngadahar sama sacoet jadi malap Kunti ge urawas mah gitunya rek nyingsieunan manehna kalah kabuk nu kaget gitu sok nyingsieunan Jurig Kunti gitu kan gitu ya ai pas nu disingsieunan Ratu Jin nanaonan Aisyah manehna nu astagfirullahaladzim panyate sanes Kanjeng Ratu istighfar atuh dituturkeun nyimimi Ratu Jin teh lo heor teh dasar Kunti belegu eta samel sacoet beak sia si asup ka sumur ngarah waas ngarah waras ngarah tiris cek Ratu Arum karunyaeun ka Jurig Kunti meureun nanti dituna mah untung lebah dinya aya sumur siga nama sumur Mang Rukman Jurig Kunti langsung luncat asup ke jero sumur gujubar heuleut sawatara waktu Jurig Kunti geus kadinya deui bajuna jibrug bararaseuh urut ngeueum di jero sumur nah inget watir aduh mengaden watir mengaden ini nasib diajakeun hajat teh watir ada ladaeunnya kudu asup ke jero sumur nah ari teh cacih nya aya wae heuleut sawatara waktu Jurig Kunti geus kadinya deui bajuna baraseuh urut ngeueum di jero sumur
juri Kunti diuk deui bari ka ciri bibir gidigan kene badanna nyaladanya tiris campur aduk. Si arek barangakan deui cek Ratu Arum bari ngareret ka juri Kunti. Atau cekap Kanjeng Ratu ketuangan manusia mah picelakaan unggul. Temal juri Kunti teu oleh bibir gidigan. Lamun moal barangakan deui kula arek balik heueuh. Atur punten Kanjeng Ratu, saumpamina tiasa abdi sejang ngiring ka Kanjeng Ratu. Kunti hayang milu kene wae. Cek juri Kunti boga karep hayang milu ka Ratu Arum. Hayu arek milu mah ngan ulah nemongan nyingsieunan ka manusia. Tapi lamun aya manusia anu rek jahil atawa niat delaka kusia warah heueuh. Cek Ratu Arum mereka cinekan ka juri Kunti. Unyuk semangga Kanjeng Ratu. Juri Kunti ka cida atoh nak diizinan mimilu ka Ratu Arum teh. Aduh gengis cilik deui teh. Anu rek dibere baju ku Ratu Arum rek dimania. Ratu Arum cengkat tuluy bae nyokot tanduk tilu turu cau tanduk tilu turuy les Ratu Arum ngaleungit tidinya dituturkeun ku juri Kunti anu sarua ngiles tidinya. Basa ungah ka imah nu araya di jero imah caruring ha. Ratu Arum nunda cau tandukna geek bae diuk dina sama. Har ari Bapak Ilahing ka mana Nyai? Cek kamu esin tumanya ke anakna lantaran teka tingali bareng jeung Mbah Kuning. Duka atuh amu abdi mah da mulih nyalira ieu teh. Tema Ratu Arum bari nyokot cau tandu ngadekul dahar sorangan teu ngajakan kanu sejen. Ari geus kita bangsa jin mari geus aya ka bukit teh. Sugan atuh tawaran-tawaran indungna. Ari Nyi Iting ukur silih reret jeung Nyi Rere terus nama mencerong ka Ratu Arum nu jongjon ngahanca cau tandu. Ih, kapan Bapak Ilahing teh nyusulan hidup ka lemur nagrak lebak? Dumeh Nyi Iting bebe jadi kebon awi dipegat juri Kunti cenah. Cek kamu esin ngarasa penasaran. Gede wadul amu dasar si Iting jeung si Hawuk mah borangan. Pirang ngadenge suara ucing mun kuat kalalumpatan. Tema Ratu Arum teu kireum-kireum pajar nu seuri nyikik teh suara ucing. Kapina-pina teh ngilaing mah mimi pilaku suara nyikik seuri disaruakeun jeung suara ucing. Cek Nyi Iting ngarasa tugenah disebut gede wadul. Jeung nyana sia teh Iting borangan ilaing doaan mah. Sok-sok gerap baralik geus peuting sia teh. Mangke aya Kunti tuturkeun marane doa. Cik Ratu Arum bari ngedewek deui ngahancat cau tanduk. Puguh bae Nyi Iting jeung Nyi Rere pating gurubuk ngadenge caritaan Ratu Arum teh. Najan loba kapanasaran duanana gancang amitan ka Ambu Esin jeung ka Ratu Arum rek baralik ka imahna. Ratu Arum gancang bae init ka kamarna teu nolih ka Ambu Esin nu hayang cacarita kene. Nyi Iting jeung Nyi Rere rurusuhan ninggalkeun imah Ambu Esin. Ngarasa sieun aya juri Kunti nuturkeun lempangna patinggar dig awahing ku hayang tereh nepi. Juri Kunti nu keur sidengdang dina tangkal buah melong ka Nyi Iting jeung ka Nyi Dude nu kaluar ti imah Ratu Arum. Geus teug bae lamun duaan teh babaturan Ratu Arum. Juri Kunti boga karep hayang nganteurkeun kanu duaan. Juri Kunti ngageleber hiber terus bae ngadigle lempang tukangeun Nyi Iting. Ai Kunti kitu ieu palawargi nya. Palawargi ieu Kunti teh lindek nyingsieunan hayang kenalan ai urang ngadon kabur.
Jurig Kunti cacih boga karep hayang nganterkeun kanu duaan. Jurig Kunti ngageleber hiber terus baik ngadigle lempang tukang Nyi Iting jeung Nyi Rere. Kacida si Mimi mah sora Kunti Nyi Kikik seuri pajar sora ucing geura bobuha bonge celina. Cek Nyi Iting bari jongjon ngagedig lempang. Wingge asa bingung Iting. Sepugu soranu Nyi Kikik seuri asa mararodel kalakuan si Mimi mah nya. Temal Nyi Rere sarua jongjon ngagedig lempang. Ari Jurig Kunti ukur ngadedengekeun caritaan anu duaan. Nyata asa teu ngarti ngabandungan kalakuan si Mimi mah. Rere siga urang nu ngawadul jijieunan geura. Barina sora ucing mah moal mungkin Nyi Kikik. Pokna Nyi Iting ngarasa keheul ka Nyi Mimi. Meong, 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 meong. Cek Jurig Kunti caci niru-niru sora ucing. Mun eta mah bener sora ucing eta Iting. Cek Nyi Rere. Tapi teu lila duanana pating raraneg lempangna terus bae silih pelong lantaran sora ucing atrap pisan tukangeun maranehna. Meh bareng pating lalieu ka tukang. Breh ka ciri Jurig Kunti keur nyerenge seuri. Ai cacing nyamis budi nya. Ampun. Caci amis budi seuri. Nyi Iting cik gak Nyi Rere. Breh meh bareng pating lalieu ka tukang. Breh teh ka ciri Jurig Kunti cacih keur nyerenge seuri. Puguh bae Nyi Iting jeung Nyi Rere pating gurubug. Beungeutna sarpa awahing ku sieun. Berengbang Nyi Iting jeung Nyi Rere lalumpatan teu sirikna sagala dirumpak. Duanana pating koceak menta tulung. Ari Jurig Kunti sarua milu lumpat. Ari Jurig Kunti sarua milu lumpat ngudag kanu duaan. Samalah mah miheulaan. Miheulaan. Kebayang Nyi Rere jeung Nyi Iting jeung Nyi Astri ganti ya. Keur lumpat. Sieun ku Kunti. Wai Kunti di dieu urang. Di dieu miheulaan ka hareup. Kunaon Kunti teh? Pas ningali ka tukang aya anjing keur ngudag. Aduh, tiluanana lalumpat ka hareup. Diudag anjing. Eta Kunti purat perot ti udah anjing. Ari Nyi Iting jeung Nyi Rere lumpat di udah Kunti. Keur ngeunah lumpat kitu piheulaan ku Kunti weng ka hareup. Wah, naon. Pas ini ka tukang aya anjing gitu. Burung deui eta mah Nyi Iting lumpat mun dikanotog-notogkeun maneh bakat ting sieun ku anjing. Eta Nyi Kunti diudag nepikeun ka susul ku Nyi Iting. Nangis ah. Aduh ampun Gusti. Nah, ada cacinya, ingat tuh. Eta geura mandi mata ke caci. Udah anjing teh berenang bau. Asa bau basreng cenah eta Kunti teh cek anjing gitu. Diameuan Kunti teh. Nah, gini. Cek anjing. Nah, asa bau basreng cek anjing. Atuh. Berembang dingudag. Disangka basreng eta Nyi Caci. Buang bau basreng. Tadi ke anjing mah pan bau basreng teh nikmatnya. Berembang teh lompat ka makam Kunti. Oh ngajlung gitu teh. Lus ka jero kuburan.
pan sok ieu da urang mah nya ngalamun anu di jero kuburan teh rawaseun aya naon lulol ka ditu nalolol di jero kuburan aya naon aya anjing ngaralo kabeh kabeh lah nyarumput deui nu jero kuburan teh sieun ku anjing ampun supaya dengaran lagi dongeng gebros ke kuburan gundi lompat teh ka makam gebros teh asupan ka jero kali nu jero makam teh reuas beureun narolol kabeh aya naon ya anjing ngarolok deui kabeh alah